aku terek sira cuacu sira anjing bukan gitu bukan makabeh di petel kita soalnya di dia mah udangna seni iya teh oh mau paisan oh tadi ayah bener paisan ayah paisan nah pernah naon gitu paisan tah kita masuk kumis paisan ayah mana ya paisan ya paisan ngelakon pisan eta begitu masuk penonton hari mungkin menyuit malin maneh aduh alhamdulillah ya sok enak ya naon ayeuna hayang ngadengekeun cenah barudak ke dia suara hayam pelung wow aya ge ieu dede pelung wah sia kudu aya bisa ayam pelung kumaha suarana disilangkeun jeung mes oh jadi dibasteran oh nah ayeuna suara anjing header kumaha singur laki-laki tong suara kitu tong suara anjing teh atuh aing dengekeun ulah suara anjing suara naon aing nu gegeran calangap gitu karena dia tuh suara ucing ucing awewena dia dengekeun wah ucing lalakina belah dia ucing awewena belah dia engke terakhir di arah radu sok ucing awewena pasea oh pasea ayo pindah ke itu ucing lalakina nah pindah ke itu terus pindah ke dia awewena nah gitu ucing pasti sama kudu diseblok atuh anjir sia aing teh mau geus menang upload di lain upload atuh nandang pohon salon gitu dibasuhan ku kamu iya mah palakiah jadi weneng basuh ya apaan palakiahna lamun aya ucing parasea kudu diseblok oh gitu bapak nanya jelema meureun oh eta mah betakeun lamun jelema mah berarti sinen hah bisa nyinen bisa sok lu henjai pongan cenah soan we atuh kieu lah nyinen kurang ada pencasilatan lah hah di dia mah kata dia gaya pencasilatan kita penca manu ngibing mana nu norompetnya ketemu awak trompet dong ge hah udah bisa oh gitu udah bisa pakai trompet bangus we sok sok padung-dung lah kurang mencahnya salam olah bakal itu kan dia lain iya geus keluar lehong ada kumaha kieu we tong gitu tet jekok geus gitu oh ada katewa tuh jaipongan ah oh jaipongan ah kurang jibingnya nu ini ya eta lamun teh daun naon teh daun kaliki daun iris oke Sugri kaum dangu anu mulya sumangga dina lagu daun iris. Naon? Ulah emprak manehna. Harus nyanyi. Mana dina lagu daun
iris. Mangga kebro. Aing mah disuruh